Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaka jeung kudusieun anjeun aya dondeui wasiayata sarta nasiayah. Wa hiya sareng ari itu siayah eta naklul kalami mindahkeun omongan wal khabaru ilaman wal khabari sareng berita ilaman kajalma yukhofu anu dipikasieun. Naun janibuhu kerasna itu siman kalhu kami seperti pirang-pirang hakim wal wulati jeung pirang-pirang penguasa. Wadhalika jeung ari kitu teh kumaha naklul kalam wal khobar ilaman yukhofu janibuhu eta likosdi ilgoroihim karana maksud ngarayu atawa ngabujuk na itu man atawa hukam wal wulat biidha iman kana milara anana jalma su'iyya anu disebutkeun atawa anu dilempangan pikeun namimah atawa pikeun si ayah sahabihi itu si iman ilaihim ka itu hukam jeung wulat bil habsi kalawan ngabui awil qatli atawa ngabunuh awunah bil amwali atawa ngarampas pirang-pirang harta. Wasi ayatu sarang arisi ayah eta abhasu lewih goreng minan nami mati tinimbang namimah atawa ngadu-ngadu. Wa ismuha jing ari dosana itu si ayah eta mudo apun anu ditikal-tikal. Wa fil hadisi sarang eta tetep dina hadis man sahajal makna sa'a anu ngalaporkeun itu si man bin nasi kajalma-jalma pahuwa mangka ari itu man eta lioyri risdatin lain risdah. Naun risdah teh yakni ngamaksud kami kana lafar risdah teh laisa biwaladi halalin lain itu man eta budak anu halal. Wasarun jeung eta tetep leuwih goreng minan namami tibatan ngadu-ngadu zulisana ini ari anu ngabogaan dua lisan. Wadul wajahaini jeng anu ngabogaan dua benget. Wahua sarang ari itu syarun eta alladhi anu yanukulu. Anu mindahkan itu siladhi kalama kulin kana omongan saban-saban saurang. Minal muta'a dibayani diyayani ti anu silih musuhan dua ilal akhori ka anu sejen. Wanamamu jeng ari anu ngadu-ngadu yan kulu eta mindahkeun itu namam kala ma'ahadin kana omongan salah sahiji aljanibina aljanibina pirang-pirang pihak pakotungkul. Jadi ulah aljanibina tu aljanibaini dua pihak pakotungkul. Jadi ari ngadu-ngadu memindahkan omongan salah sahijina ka dua pihak kungkul. Ari si ayah mah ngomongna kaditu kadieu. Kala parantos ngadawu saha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man saha jalma'na kana anu bukti etalahu ka itu umman. Naun wajhani dua beungeut fid dunya di dunia. Kana tah bukti etalahu ka itu man lisanani ari dua lisan minnarin tinasunu yaumal kiamati dina poe kiamah. Kala parantos ngadawuh Kangjeng Nabi aidon tajiduna bakal manggihan aranjeun kabeh saron nasi ka anu panggoreng-gorengna manusa yaumal kiamati dina poe kiamah indallahi mungguh Allah dul wajhaini tegesna anu boga dua beungeut alladhi tegasna jalma yati anu dat bakal datang itu siladhi haulai ka itu nas biwajhin kalawan hiji beungeut wa haulai jeung ka itu nas biwajhin kalawan beungeut anu hiji deui. Wallahu a'lamu bis-shawab.